Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa karimina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Para sepuh miwah palawargi sadayana anu kusim kuring dipihormat, bapak-bapak, ibu-ibu, remaja sadayana anu sami dipihormat, oke, anak-anakku sekalian, santriwan, santriwati, MDA Al-Furqan, anu dipikat cinta. Alhamdulillah, ginawungi ieu urang sadayana parantos tiasa rawuh, riung mungpulung al-muwajjahah. Kulayana kitu, langkung tipayun mangga, urang sadayana, urang sami-sami, manjatkan puji sareng syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala. Kalian kudrat sarang irodat mentena alhamdulillah dinawangi iya urang sadayana parantos tiasa ngalaksanakan acara. Naon acarana iya aya di pengker di nubener. Acarana anu kahedi nyaeta pentas kreasi seni. Alhamdulillah atos dilaksanakan tadi siang kalayan aya dina kalancaran. Diteraskan kanu acara anu salajengna haul akbar. Haul akbar, ari haul akbar teh, ari haul teh pertemuan satu tahun, ari akbar teh besar-besaran. Jantan dina wengi ieu urang sadayana bade ngalaksanakeun hadiah sareng tawasul ngintunan karuhun-karuhun urang anu parantos ngantunkeun urang sadayana, anu parantos berjasa kangge urang sadayana. Kedah terang karuhun urang teh saha anu hadir di ieu tempat sadayana ieu teh sumberna tinu saurang karuhun di ieu Cijolang. Sakediknya urang ngadongeng ieu Cijolang patengeng kapungkur sada acan aya bumi sadayana kebon, aya kebon awi, aya kebon kalapa, rungkun-rungkun sadayana masih kene kosong ke acan aya bumi-bumi. Aya dua urang karuhun urang anu kawitna ti Cijotang ngalih ka dieu, anu hiji anu namina Bapak Ardasan ngalihna ka Patengeng eta rakana. Rakana raina Bapak Ardasan nyaeta Bapak Muhammad Isja ngalih di dieu di Cijolang. Tah numawi urang Patengeng teh eta sanes nu sanes eta teh wargi keneh, wargi keneh. Bapak Muhammad Isja anu ngalih ka Cijolang gaduh putra lima sahawai putra na kedah terang. Nah, urang anu hadir di dieu teh eta teh turunan tinu lima eta. Ari abdi mah tos terang, abdi mah ti Bapak Muhammad Hasim. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak ti mana ti luhurna teh tinu lima teh ti saha? Kedah terang. Insyaallah engke dibahas ku pun lanceuk. Duduk insyaallah. Alhamdulillah dina wengi ieu urang tiasa menyelenggarakan. Mudah-mudahan kapayuna ieu ulah pegat, ulah tarem, sing teras tiasa dilaksanakeun ieu kegiatan haul akbar. Oke, kaleresan alhamdulillah ayeuna urang sakantenan sareng syukuran HUT Kemerdekaan Republik Indonesia anu kasabaraha barudak? Anu ka-75. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ku Allah dikersakeun ya acara dugikeun ka akhir aya dina kalancaran. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para sepuh miwah poligis sadayana atau acara-acara anu baris dilaksanakan di naung ieu nyata pembukaan anu namanya atos dikawitan diteraskan karena acara anu kedua nyata pembacaan ayat suci Al-Quran insya Allah diteraskan karena sholawat didugikan ku Ananda Faik Muhammad Ridwan atau Muhammad Faik Ridwan diteraskan karena acara anu katilu nyata sambutan
Sambutan anu kahiji insyaallah didugikeun ku koordinator pelaksana ieu acara. Sambutan anu kadua perwakilan ti Bani Kiai Haji Muhammad Isja. Terus diteraskeun kana acara anu katilu nyaeta sambutan ti aparat pemerintahan insyaallah didugikeun ku Bapak Olot. Diteraskeun kana acara anu kaempat nyaeta tawasul hadiah sareng marhabaan. Diteraskeun kana acara anu kalima hadroh versi kedua. Sesi kedua, versi kedua diteraskeun deui. Sareng anu katujuh nyaeta tausiah. Kayaknya tausiah insyaallah bade disanggakeun ka kersana pun aditi Al Mahmud. Anu terakhir doa diteraskeun kana tutup. Sakitu rumbina acara-acara anu baris dilaksanakeun dina wengi ieu. Para sepuh milah bae sadayana, urang teraskeun kana acara anu kadua nyaeta pembacaan ayat suci Al-Qur'an sareng shalawat. Insyaallah disanggakeun ka Ananda Muhammad Baik Ridwan. Mangga dihaturanan.